Assalamualaikum dulu salam burbaraya salam dunya tepang dari sareng tata dan nami harja anu baris ngaduikeun dongeng Sunda judulna Nusa Sambat Tengah Peuting karya Edi D. Iskandar. Mangga baraya wilujeng ngabandungan. Sada anjing babaung tengah peuting jemplang-jempling. Gelebuk sora angin ngagelebuk matak ngompod nuborangan. Red Dr. Surya dempok ka Iis pamajikanana geus sare gertes hatena. Beungeut Iis ditetep paniteleb tuluy ngarenghap. Dedeh teuing geulis jungjunan. Geus sababaraha kali meredih ka Akang. Sangkan pindah ti dieu ngarti Akang oge. Sanu betah cicing di kampung jauh ka ditu ka dieu, jauh ka tempat panglejar. Puguh we Akang ge sarua teu betah. Tapi dalah di kumaha da ieu teh pancen ti pamarentah, sangkan Akang praktek di ieu tempat. Wayahna we jungjunan, wayahna keun we da 3 bulan mah moal lila. Gebeg Dr. Surya ngagebeg, bulu pundukna ting sariak. Kadenge hawar-hawar sora awewe ceurik balilihan bari sasambat melas-melis. Nasahanya. Tengah peuting kieu bet aya awewe ceurik jeung sasambat. Boa-boa. Piraku ceurik mah. Teu percaya kanu kararitu. Aya nu cilaka meureun. Nya bisa jadi. Ari kitu mah nya kudu diteang. Lalaunan Dr. Surya cengkat keteyep lempang keluar di kamar. Kulutrak muka panto hareup. Di luar peuting poek meredong. Aduh. Nu ceurik bari sasambat teh rada atra kadegena. Lalaunan panto ditutupkeun deui. Cut Dr. Surya turun tina golodog. Lempang ka tempat nu tadi sasambat. Angin peuting nyecep ti isa tulang sandi. Lempang rada atog-atogan mapai-mapai jalan nu teu di aspal. Beuki deukeut, beuki atra. Teu karasa geus bras ka deukeut rungkun awi haur. Reg ngarandeg heula sakedeung neger-neger maneh. Keteyap lempang deui, beuki ati-ati. Da bisi kadenge krosak naregang awi nu katincak. Sanggeus rada deukeut tuluy nyalingker di satukang tangkal buah. Aduh. Nyeri teng teuingeun Kang Otong. Kaniaya pisan taya ras-rasa. Akang tega mergasa pamajikan sorangan. Aduh, nyeri. Naka mana atuh ye susu sabelah deui. Naka mana. Aduh, teng teuingeun Kang Otong. Gebeg hate Dr. Surya reuwas bereugeuh ka palebah hiji kuburan. Aya awewe keur cingogo make pakean sing sarwa bodas. Bukna ngarumbay, sirahna tungkul. 2 leungeunna nyekel padung, ceurik bari sasambat melas-melis. Awewe di kuburan? Kunti kitu? Astagfirullahalazim. Gusti kuatkeun hate abdi. Dr. Surya istighfar bari babacaan satekah polah. Muntang kanu kawasa, sangkan dikuatkeun jiwana. Ngadenge nu ceurik bari sasambat melas-melis, hatena jadi ting seredet. Kahayang namah geuwat nyampeurkeun, tuluy nanyakeun sabab-sababna. Tapi rada asa-asa, hatena jadi sabil. Rek disampeurkeun, sieun enya jurig atawa kunti. Ari teu disampeurkeun da kawajibanana kudu nulungan nu keur tunggara. Tapi maknya aya awewe ludengan teuing. Ceurik bari sasambat di kuburan jauh ka ditu ka dieu. Meureun ieu nu disebut paeh panasaran keneh teh jadi marakayangan. Tapi deui jirim nama sidik panusa. Keun we moal waka disampeurkeun, rek diawaskeun we ti dieu. Teu lila si awewe teh cengkat, duak lieu ka sakurilingna. Dr. Surya rada ngagebeg. Barang breh ningali susu belah kencana rata siga benang nyopak. Sedangkan usaha belah deui mah nonjol gede.
can gejejeg pangacianana datang deui karuas nu leuwih ti samemehna. Peledug ti kuburan teh bijil haseup nu ngalimpudan si awewe. Barang haseup beak les we si awewe teh ngaleungit. Dokter Surya istighfar sababaraha kali neger-negerkeun hate. Geus cacap sagala kapanasaranana mah cung leumpang ninggalkeun rukun awi haur, peuting beuki sepi jempling. Isukna Dokter Surya indit ka balai desa rek nepungan palurah. Teu nyaritana naon ka pamajikanana mah, kuriak bae tambah marod hayang pindah. Kabeneran palurahna nyampak tuluy dibagiakeun di titah diuk. Aya pikir saeun naon Den Dokter? Bapa mah asyara reuwas. Daradat ku Dokter Surya dicaritakeun naon nu kajadian peuting tadi, taya nu kaliwat. Palurah semohokeun beri cruk-crek. Eta ge bapa teh tos kenging laporan ti sababaraha jami urang dieu. Cenah Nyi Karsih teh ngajung curigan. Unggal wengi sok ceurik bari sasambat. Tapi ari nguping katerangan nu eces pisan mah nembe ayeuna ti Den Dokter. Dupi maotna Nyi Karsih teh tos sabaraha dinten? Kirang langkung aya meureun kana 2 minggu nama. Eta we sateu acana Den Dokter ka dieu. Bapak terang kumaha kejantenanana. Ih nyetang tos suatu ari terang mah. Da bapak sorangan nguruskeunana oge. Cing abdi hoyong terang. Kumaha cariosna dugi ka kajantenan kitu teh Pak? Kieu ari cariosna mah Den Dokter. Harita teh otong salakina Nyi Karsih masang nalo tariking bagja. Kaleresan nomor nu dipasanganna teh kenging. Atuh kantenan we atohna teh teu tiasa dicarioskeun deui. Samemeh ngabantun artos ka bandar, pangangguran cacarekan heula. Sadaya panganggo maranehna nu barutut didurukan. Tapi mungguhing takdir mah teu tiasa dipungkir. Kadar teu tiasa disinglar. Cacarekan teh janten mamala nu ageng. Saparantos cacap cacarekan, otong naroskeun kertas nu aya nomor nalona teh ka Nyi Karsih. Da disimpen di Nyi Karsih. Nyi Karsih ngagebeg basa cupu capakana kutang. Sidik kertas nu dieusi nomor nalo teh teu aya. Langkung reuas deui barang emut yen kertas nu dieusi nomor nalo teh ngiring ka duruk. Teu tiasa majar kumaha iwal teh ceurik bari ampun-ampunan tamaha ka salakina. Dasar nuju ka usap setan Den Dokter. Otong janten ngagedur nafsuna. Kabungah leungit dadak sakala. Kop kana peso panjang tur seukeut. Nyi Karsih ngajerit tapi kalah ditajong satakerna. Rumpuyuk Nyi Karsih kapiuhan. Otong teu acan leler nafsuna. Ceplas peso seukeut teh diangge nyopak susu Nyi Karsih nu kenca. Getih boloboran duwi ka Nyi Karsih teh paragat mulang ka alam langgeng. Preg palurah eureun heula nyaritana. Dokter Surya ngarenghap, luk tungkul. Iblis nu ngajiri manusa, omongna. Bapak ge duwi kamuriding bulu punduk Den Dokter. Dupi otongna kumaha eta teh? Tos ditangkap dipasrahkeun kanu wajib. Dupi waktos ngurubkeun Nyi Karsih teh aya nu kakantun. Kakantun naon ari maksa Den Dokter? Emutan bapak mah da biasa we samistina. Maksad abdi mah eta dupi susu Nyi Karsih ngiring ka kubur. Gebeg palurah ngarencag. Ya Allah, nembe ka emut ayeuna Den Dokter. Mohon susu Nyi Karsih teh teu acan ka kubur. Dokter Surya unggut-unggutan. Leres atuh ari kitu mah nu katinggal ku abdi teh jirimna Nyi Karsih. Paingan sasambatna nyeri-nyerian da geuning teu acan sampurna. Ayeuna mah kieu we palurah. Urang pilarian susu Nyi Karsih teh dugi ka kapendak. Margi upami teu kitu mah hawatos. Di mana milarianana atuh Den Dokter? Dupi bumi tilas Nyi Karsih dilinggihan ku saha ayeuna? Kosong we da teu aya deui kulawargana. Pan otongna mah aya dinu wajib. Tah upami kitu mah sae urang ka ditu we ka bumina sugan we ka pendak. Sanggeus babarempugan Dokter Surya palurah katut sababaraha urang hansip indit ngajugjug urut imah Nyi Karsih nu geus heubeul taya nu nyicingan. Pernahna nenggang tinulian. Barang tepi kulutrak panto dibuka. Di jero poek pikasieun ramat lancah raranteng dina bilik.
Taliti pisan mariksana teh. Dokter Surya pengangguran nyingkapkeun pakaian butut nu namruh handapeun meja. Ari breh teh susu awewe geus bau. Alhamdulillah, cek Dokter Surya. Tuluy ngabejaan palurah jeung Hansip. Kuburan Nyi Karsih teh tuluy diguar deui, layon nu geus rada bau dibuka. Susu nu tinggal diterapkeun deui. Layon tuluy dikurebkeun deui samistina. Tetela sanggeus kitu mah teu kadenge deui sasambatna Nyi Karsih. Cak baraya duwi kadieu heula dongeng Sunda anu judulna Nusa Sambat Tengah Peuting karya Edi D. Iskandar. Hatur nuhun kana perhatosanana. Tata dan Mihaja pamit. Permios.